Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi di awal parantos disinggung pertemuan pada malam hari ini dimaksudkan memperingati daripada Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Karena memang ia pertemuan di madrasah sebulan sekali, otomatis lincah dina sasih rojab teh mung sakali. Sasih anu poeun mah insyaallah tos lebet sasih Sya'ban. Jadi mesti kedah diniatkeun rojaban. Berbicara tentang Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simpuri percaya bukanlah sesuatu anu aneh, bukan sesuatu anu goring atau nabi asing, terutama kamu kalangan para santri pesantren dari pesantren tempat di tempatnya para bapak, para ibu, rojaban pasti digelar seueur ureyan, seueur materi yang disampaikan ke para mubalik, para ustad, para ajengan. Cuma Sikuri ingin menggarisbawahi Bapak Ibu kaum muslimin muslimat, para santri-santri rahimakumullah, berbicara tentang Isra Mi'raj, maka inti tina persoalan Isra Mi'raj adalah bagian daripada masalah mu'taqadah, masalah akidah, masalah anu wajib diyakinkan, diimankan, dipercaya urang sadaya. Makanya tentang Isra wabil khusus Mi'raj itu jadi bahasan khusus, salah satu pembahasan khusus di kitab Jawharatul Tauhid. Dauhan Syekh Al-Imam Ibrahim Al-Laqani radhiyallahu ta'ala anhu, wajzim bi mi'rajin nabi kama rawaw wa barri'an li Aisyah mimma rawaw. Itu berbicara Mi'raj. Jangan tidak bisa tidak ketika orang berbicara Isra Mi'raj, maka orang berbicara masalah akidah, keyakinan. Ieu keyakinan anu aya dina qalbu, nu aya dina hate urang sadaya sebagai anugerah terbesar di Allah, pasti atanapi perlu dirawat urang sadaya. Iman, yakin, kepercayaan itu mesti dirawat, diperkuat, diperbagus iman, termasuk percaya tentang benerna peristiwa Isra sareng perlu dirawat, bahkan diperbaharui, ditingkatkan iman. Nah, Sekurin mengutip makalah daripada Sahibur Ratib Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu dalam kitab anjeunna Risalatul Muawanah. Di pasal pertama tina eta kitab Risalah Muawanah adalah berbicara tentang pentingnya orang taqwiyatul iman wal yakin, muatan iman sareng muatan keyakinan. Saurajeuna aya tilu hal, tilu perkara nu jadi sabab kuat jeung alusna iman. Aya nu disampaikeun rojaban. Tilu perkara nu jadi sabab kuatna iman, alusna iman. Anu pertama, al-awwalu wa huwa al-aslu alladhi alaihi al-madar ayyasbu al-'abdu bi qalbi wa uduni ila istima'il ayat
wal akhbar ad-dalati ala jalalillahi wa kamalihi wa azamatihi wa kibriyaihi wa infiradihi bil khalqi wal amri was sultani wal qahri wa ala sidqir rusuli wa kamalihim wa ma uyidu bihi minal mu'jizat. Nu kahiji hadirin, perkara nu jadi sabab kuatna iman, kuatna yakin adalah ngupingkeun kulisan, bukan ngupingkeun ku cepil, ngaregepkeun ku hate. Tuh. Karena setiap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda kekuasaan Gusti, sering orang ngupingkeun penjelasan para ulama terkait dalil-dalil kekuasaan Allah, dalil-dalil keagungan Allah, dalil-dalil kibriyana Allah, maha besar, maha agung na Allah. Kupingkeun cepil teh, rekepkeun ku hate, termasuk orang mesti ngupingkeun ngaregepkeun bagaimana Allah Subhanahu wa taala memperkuat para nabi sareng para rasul ku berbagai macam mukjizat, termasuk Isra sareng naon Mi'raj. Eta teh nambahan keyakinan, muatan keimanan. Karena secara logika tidak mungkin perjalanan anu begitu sangat jauh ditempuh dalam waktu yang begitu singkat. Mun diterima sebatas pakai akal tanpa pakai dasar iman, headset kapagina. Jadi orang sering-sering mempingin ayat-ayat Allah, bagaimana dahsyatna kekuasaan Allah, bagaimana para rasul teh mukjizat nu dipastikan ka para rasul, termasuk karomah nu dipastikan ka para wali. Eta teh muatan iman, ngarawat iman, ngagemuk iman. Sauri umal hada. Selanjutnya anu kadua, as-sababu tsani. Adapun sabab anu kedua untuk memperkokoh dan mempercantik keyakinan adalah ayam zuro bi'ainil i'tibar fi malakutis samawati wal ard wa ma bassallahu fiha min ajaibil masnu'ati wa badi'il mukawwanat. Nu kadua nu jadi sabab kuatna iman, alusna yakin adalah sering-sering orang nempok bi'ainil i'tibar, sering-sering orang melihat bagaimana hebatnya kekuasaan Allah fi malakutis samawati wal ard, di pirang-pirang kerajaan langit jeung bumi. Tegasna ku cara sering-sering orang tafakkur, panon ningali ka makhlukna Allah, hati berpikir ngalap iktibar tentang bagaimana dahsyatnya kekuasaan Allah. Maka Syekh Ibrahim Al-Laqani dalam kitab Jawharatut Tauhid, fanzur ila nafsi, tingali diri aja. Maksud diri anjeun teh ahwali dzatika, pirang-pirang tingkah diri aja, termasuk rasa nu sok bolak-balik kana hati. Sakapeun dina hati urang teh aya ridho, aya mahabbah, aya rasa. Sakapeun hati urang teh katibaan ku keheul. Resnya para santri, para bapak sok aya kitu nya. Sakapeun hati teh ridho, sakapeun aya keheul. Sakapeun deui berbagai ahwal nu sok tiba kana hati. Itu kan tidak mungkin nu ngaranna hate punya perasaan sendiri lamun teu dipasihkeun ku Gusti Allah. Tuh. Kemudian hadirin rahimakumullah, fangdur ila nafsika summan taqil, pindah ningali ka alam belah luhur. Di langit aya matahari,
pikiran tapak ya datang putih jauh boy dunia datang berang joca sadayana eta tidak mungkin upama sanes merupakan asar pengaruh tapak gawena kholiknya eta Allah aya nu ngatur aya nu ngurus nyata Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap kali melihat bagaimana makhluk ini terjadi, bagaimana takdir berjalan, hati selalu emut eling ka Gusti Allah. Nu mastikeun anu ngerasakeun anu ngodarkeun anu ngadamel kodok sareng kodar. Tah ieu nambahan keyakinan. Termasuk wa mabassallahu fi min ajaibil masnu'at. Orang sering-sering nempuh bagaimana keajaiban damalan-damalan Allah nu aya di permukaan bumi. Kemudian wabadi ilmu kawana. Mata surah Allah sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Kami akan memperlihatkan kepada manusia bagaimana tanda-tanda kekuasaan kami di pajajahan langit jeung bumi, termasuk dina diri-diri jalema, sehingga nyata jeung pertela pikeun manehanana bahwa Allah dedan anu maha hak, anu maha tetep, nu moal pernah kadatangan ku leungit ku hilang. Jadi sering-sering urang tafakur, karena tafakur ibadah batin, ibadah qalbu anu susah luar biasa. Mantap padilah dari kacida badan. Sering kapuping kurang tafakkur sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Tafakkur dina sesaat tidak mesti 1 jam karena ari saat teh dorob zaman anu mubham. Dorob tuduh kana waktu bari samar daya kepastian apakah samenit sadetik. Nu penting sesaat hati urang teh ngarasakeun kumaha dahsyatna kekuasaan Allah tina sabab bertafakur itu ibadah gede. Padahal orang teu salat, padahal orang teh teu sedekah waktu harita, padahal orang teu zikir kulisan, orang teu maca shalawat, tapi hate ngarasakeun agungna Allah, ibadah nu teu karasa, bari badan ganjaranna luar biasa. Kemudian anu katilu saur al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, beliau mengatakan perkara numatakna jadikeun sabab kuat iman jeung yakin adalah ayya'mala ala muqtada ma amana bihi zahiran wa batin. Ku ngalaksanakeun ibadah. Anu pertama ngagunakeun cepil dikupikeun kana ayat-ayat Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Kemudian tafakur panon ningali hate mikiran. Tah nu katiluna supaya alus iman, supaya kuat yakin nyaeta ku jalan ibadah. Teu tiasa urang tafakur hungkul, teu tiasa urang ngupingkeun ayat-ayat hungkul, atanapi ngupingkeun bagaimana hebatna para rasul di pasihan mukjizat ku Allah, tapi mesti urang ibadah. Nya aya action di lapangan, ibadah. Nu wajibna, nu sunnahna sesuai jeung perkara anu urang meyakini jeung iman kenal. Ku seueurna ibadah itu jadi sabab tersendiri kuatna keimanan. Malahan saur para ulama bahwa iman teh yazid wa yanqus. Iman teh sakabut sok naon? Nambahan sakabut sakurangan. Dan maksud iman yazid biziyadati ta'ah wal iman yanqus binuqsani ta'ah. Tambahna iman ku tambahna ibadah, kurangna iman ku kurangna ibadah. Mata barometer atau ukuran iman jalma, iman urang naik turun teh kumaha kaayaan ibadah urang. Un ibadah urang bagus, hebat, naik gitu, ikhlas, khusyuk, hadir hati, maka iman urang keur luhur, keur bertambah. Tapi lamun urang keur sagala hoream berbagai bentuk ibadah, ciri iman keur turun. Nah, hadirin rahimakumullah, singkat wae nu disampaikeun, mudah-mudahan ieu ageng hikmah manfaat kanggo sadaya.
Jadi simbolik mengutip dina kitab Risalah Muawana karangan daripada Sahih Rotib Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad tilu sabab perkara nu jadi alut nu jadi tilu perkara nu jadi sabab kuatna iman jeung alus yakin. Nu kahiji sering mupingkeun ayat-ayat Allah, kakawasaan Allah, nu kadua sering tafakur dina dadamlan Allah, nu katilu ibadah ka Gusti Allah sesuai dengan tuntunan Quran jeung Sunnah sakumaha disampaikan ke para ulama. Nu tilu ieu sing kapemilik dianugerahkeun ku Allah kasadayana. Amin ya rabbal